lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaqu wujuhahum qataru wala dilah ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Sadaqallahul adzim. Bismillah nu janten sekar sangkan jadi panuras rasa tarate hate malati ati kukumul qalbu diwuwuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu ulah aya takabbur dina qalbu ulah aya rasa gumede anu sumere dina hate jarelat nate ja Al-Qur'an anu ngajantenkeun awarna kedal ucap jeung amal anu tiasa nyeuseih gegeuleuh galeuh nyapukeun ria sum'ah nu pasolengkrah dina mana anu sok ngeureumpeuh tembusna cahaya kudus kana qalbu kalayan difiri kedua kali kalimat syahadat dualir sumpah janji hamo lancalin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya mual nginjing sila bengkok sinembah ka Gusti Allah seja khusuk nuturkeun galut ti Rasul. Para wargi kaum muslimin kaum muslimat pemeluk penganut agama Islam pecinta as-sunnah penerus perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah dina wangkit kiwari saat anu ayeuna urang sadaya masih keneh tiasa patepung lawung sareng ibu-ibu anu ngangge kerudung. Masih keneh tiasa patepang wajah sareng bapak-bapak anu kopiah termasuk abdi. Mudah-mudahan patepung lawung urang sadaya kengingna rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Nu dimaksad kangge urang mudah-mudahan lain saukur kumpul di Masjid Al-Amanah tapi mudah-mudahan sing kumpul di surga Firdaus atanapi nama dina Al-Qur'an surga Darussalam sareng sajabina. Mudah-mudahan harapan jeung tujuan tiasa kabileungan ngalunguhan surga Allah anu tos disajuikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nami nage bubuka dicekap mangga ieu waktos disangakeun ka kersana al-ustad supados saluasa ngaduikeunana. Pergantian. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah di malam hari ini, di malam Ahad, dan apabila kita melihat cuaca Ibu ya, cuaca begitu mendukung apabila kita jalan-jalan Bu ya, malam Ahad, malah sekarang kalau kita lihat di salah satu tempat di kota itu pusat jajanan ya, mambo kuliner banyak. Sekarang orang-orang tuh lagi jalan-jalan, namun ibu bapak tidak menggunakannya untuk jalan-jalan, tapi digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan berangkatnya bapak ibu ke masjid dicatat oleh Allah sebagai amal soleh,
Dan mudah-mudahan dengan amal soleh ini bisa mengantarkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Ada satu hadis yang tercantum di Sahih Muslim, barang siapa yang keluar untuk mencari ilmu, maka Allah akan mempermudah jalan menuju ke surga. Nah, jadi Bapak Ibu, tolong niatnya jangan dirusak. Bapak Ibu pergi ke masjid ini itu dengan tujuan mencari ridho Allah agar Allah nanti memasukkan ke surga. Namun apabila niatnya berubah, maka Allah akan memasukkan kita ke dalam neraka jahanam. Barang siapa yang berangkat ke masjid namun niatnya bukan untuk menuntut ilmu atau bukan mencari ridho Allah, yang dicarinya adalah apa yang dicari dunia, maka dia akan mendapatkan apa yang ia niatkan. Lebar, dunia mah mung sakedap, akhiratlah itu yang kehidupan yang kekal. Jadi jangan dirusak. Nah, termasuk Bapak Ibu tos katingali jelas dina temok judul yang akan disampaikan, yaitu mengenai siapa yang layak nanti menjadi para pewaris surga Firdaus. Dan kita pun sepakat, Rasul mengatakan apabila kalian bermimpi, bercita-cita ingin masuk surga, maka jangan kepalang tanggung Pak, mintanya Firdaus. Karena Firdaus ini merupakan surga yang paling tinggi, surganya para nabi, yang di atasnya ada singgasana Allah, ada arsnya Allah. Namun Bapak jangan beranggapan singgasananya sekarang. Kalau dibayangkan sekarang nanti takutnya jadi makhluk. Jadi menganggap Allahnya seperti raja seperti kita, jangan Pak. Otak kitanya nggak kuat. Udah aja kita berkeyakinan Allah mempunyai ars. Wallahu alam arsnya seperti apa? Ya, ini power Pak ya teh. Otaknya nggak kuat bisa jadi sesat. Nah Bapak Ibu, saya mau ngobrol dulu ke Ibu. Kalau bahasan ini nggak tamat Pak, mau berhenti atau mau lanjut sampai jam 2? Bade, makanya Abi narosela bade lanjut sampai tamat atau mau sampai jam 2? Atau Bapak punten dia Abi sabar jam di dia Pak? Sajam, siap. Berarti saya harus berhenti nanti maksimal jam 8 kurang 15 ya, nggak apa-apa ya? Tuh. Ada badai kamamu Ibu, ada jalami. Nggak, malam minggu ya siap ya. Nah, terus Bapak Ibu siap. Bapak Ibu apabila kita berbicara surga, Bapak Ibu kantos teu naros ieu maka Allah Pak, merasa penasaran tak ya Pak? Yang saya coba teliti, yang saya coba baca di Al-Quran, ternyata nama-nama lain surga itu di Al-Quran ada sekitar 15 nama. Jadi kadang-kadang Allah menyebutkan surga teh ku jannah, kadang-kadang ku darussalam, kadang-kadang ku darul huldi. Nah bapak-bapak ibu-ibu kantos teu penasaran kunaon Allah nyebutna teh dengan 15 yang berbeda, atau orang mah teu ngarti Pak. Contoh Bapak Ibu kantos teu naros kalau kunaon Allah nyebut surga teh dengan nama jannah. Bu Pak kantos teu naros kalau kunaon surga teh di ngaranana jannah, atau emang urang mah apal teh jannah teh surga? Urang mah tiba heula nya panya. Pokona mah surga teh jannah atau tapi jannah teh surga. Tapi nggak pernah merasa penasaran. Nah ieu Pak dalilna heula sekrap. Quran surat 16 teh surat An-Nahl. Ayatna ka-32. Alladzina tatawaffahumu atuh aya kan? Alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibina yaquluna salamun alaikumudhulul jannata bima kuntum ta'malun. Orang-orang yang diwafatkan oleh malaikat dalam keadaan baik,
Maka malaikat itu teh nyarios berkata ke aranjeuna, salamun alaikum, kesejahteraan, keselamatan ke aranjeun. Sok lalabat udhulul jannata, sok lebat aranjeun teh gerak ka surga. Bima kuntum takmalun, karena mengerjakan apa-apa yang dikerjakan. Tah Pak, aya kata-kata jannah. Kantos teu naros kunaonnya surga teh di ngaranan jannah ya Pak? Tos di dituna. Tuh kan aya ngajawab, tos di dituna kitu. Tidak, Pak. Nah, saya coba Bapak Ibu penelitian dari segi bahasa. Jannah itu diambil dari kata jannah. Jannah itu artinya terhalang atau tersembunyi. Makanya pemidi dia aya namina Bapak Jana sok leungit wae eta Pak. Ya pan dari jannah itu munculnya istilah jin. Ari jin teh makhluk yang terhalang. Kayak dirinya teh muncul di janin. Ai janin teh anu aya dina perut ibu kehalangan tenemrak gitu Pak. Jadi anu namina Bapak Jana palingan leungit wae Pak ya. Kayak muncul istilah majnun. Majnun teh gelo. Gelo atau hilang akal? Atau kurang akal? Tuh, gelo apanya? Ah, punten, lepat Pak. Lihat kata Rasulullah. Rasul, tuh anu gelo di jalan, lihat kata Rasul. La, sanes. Eta mah jalmi serius gelo, eta mah anu kena musibah akalnya. Tuh, Pak. Janten urang teh tekenging nyebat nu gelo eta mah jalmi anu kena musibah akalna. Sementara nu gelo mah nyaeta jalmi anu bermaksiat terus-terusan tapi teu tobat-tobat teh eta Ibu. Buah nu gelo mah saha Pak? Buah nu gelo mah urang eta teh Pak. Hayeuh we maksiat tapi teu tobat-tobat teh eta teh gelo. Sementara nu telanjang di jalan mah orang anu kena musibah akalna. Tak kena musibah akalna teh namina teh majnun. Orang nyebutna gelo gitu, padahal kehalang akal sehatna coplok leungit, nah tak disebut majnun. Diambil dari kata jannah. Nah ieu geus sami Pak, surga disebut jannah teh karena terhalang, teu katingali. Makana bahasa Arabna kebon ge sok disebut jannah. Sok diawasilah Qur'ana, canak teu Qur'ana? Qur'an dicanak teu atau tos katalar? Luar biasa apanya? Quran surat 18 Al-Kahfi. Anu ku bapak tos katalar Al-Kahfi nya. Al-Kahfi ayatna 38, sok dibuka heula sedap. Quran surat Al-Kahfi ayatna 38. Sok buka heula sadayana. Kunaon aranjeun pas memasuki kebon-kebon jannataka, segera aya kata-kata eta. Kunaon aranjeun ketika memasuki kebon-kebon aranjeun teh tidak mengucapkan masya Allah la quwata illa billah. Aya teu? Aya teu kata-kata jannataka aya teu? Jannataka tuh kebon-kebon kalian, kebon-kebon engkau, jannah. Ta janten upami orang ningali kanu indah, kanu pitakjubeun, maka jawabannya masya Allah. Di urang sok salah paham, masya Allah tabarakallah eta teh kirang tepat. Masya Allah mah gabunganana ge itu sareng la quwata illa billah Pak. Lamun ningali nu takjub maka ucapkan masya Allah la quwata illa billah. Lamun ningali istri geulis masya Allah. Ningali anu pikas beuleun inah. Upami ningali anu buruk-buruk Pak subhanallah itu behani. Ningali anu buruk mah subhanallah, ningali nu takjub masya Allah, ningali istri geulis masya Allah, make rok mini alhamdulillah. Pak, ningali istri nu di rok mini masya Allah atau napi alhamdulillah Pak?
Alhamdulillah. Terus alhamdulillah innalillahi banyak. Atau astagfirullah. Iya ya. Alhamdulillah astagfirullah. Teu pernah aya apa eta ya? Teu pernah aya. Abis sampai ka ayeuna teu ngupingkeun gabungan dari alhamdulillah jeung istighfar ya Pak. Upami ningali istri make rok minima ucapkan subhanallah wanian eta jalmi nya ngangge calana nu kitu tah kitu Ibu ya. Sanes alhamdulillah Pak Kade ya. Sip. Tuh nembe upami urang ningali kebon teh maka ucapkan masya Allah. Tuh jannataka jannah. Nah enak ya kunaon kebon disebut jannah, kunaon surga disebut jannah, kumargi keindahannya tersembunyi kahalangan. Urang buktoskeun. Upami Bapak Ibu nanti malam sholat tahajud maka akan mendapatkan mobil mewah. Gugah moal. Mun urang keongi sholat tahajud bakal menangkeun mobil mewah gugah moal. Gugah luar biasa. Engke malam mun sholat tahajud menangkeun surga gugah moal. Satu percaya. Tah kan kahalangan Pak. Naon bedana urang jeung orang Yahudi. Lihat orang Yahudi ke Nabi Musa. Ya Musa, aku akan beriman kepadamu apabila aku melihat Tuhan kamu cenah gitu. Sok tembrakeun Tuhanna ka dieu ke kami beriman. Samber petir Pak tah. Naon beda urang ge ya Allah abdi teh bade salat tahajud tapi hayang ningali heula surgana. Sami teh Pak? Berarti Bapak Yahudi atunya. Nah, urangnya bener kitunya. Padahal kata Allah meskipun tersembunyi, urang mah harusnya percaya eta teh suatu saat ditemrakeun ku Allah, Pak. Di mana kayak di akhirat. Bapak hoyong ka surga? Maot heula, Pak. Tuh alim nya banyak. Wartosna mah cenah arudi hoyong ayeuna ka surga. Payun. Ya, apa tuh ya? Jadi disebut jannah teh karena tersembunyi, terhalang. Namina jannah. Nu kadua apa? Nah kadang-kadang Allah pun nyebut surga teh kadang disebut dengan nama Darul Huldi. Tuh, udhuluha bisalam. Sok aranjeun teh lebat-lebat ka surga dengan penuh ku kasalamatan. Iya kan? Sok sing salamat tuh. Dalika yaumul hulud. Karena eta poe teh merupakan poe anu abadi. Bu, aya teu anu ti neraka ka surga? Weheni, ayat teu nu ti neraka ka surga? Aya. Ayat teu nu ti surga ka neraka? Wihan deui, ayat teu nu ti neraka ka surga? Aya. Ayat teu nu ti surga ka neraka? Cung nu aya. Cung nu teu aya. Cung nu lieur. Ibu, aya moal? Moal atuh Pak. Moal. Ustad ari eta ibu-ibu anu dibetot ku anakna. Eta mah apa lain di surga. Eta mah Bu, jalmi anu pisurgaeun tapi ternyata baheula pernah teu ngajarkeun anakna teh protes can di surga apa eta mah baru dina timbangan amal kartos Bu baru eta ge dina timbangan Pak can ka surga mah hasil final upami tos ka surga kekal Pak moal keluar deui Bapak hoyong gitu ti surga keluar deui moal aya makana kondisi manusia di akhirat ya Pak Henry. Ini orang saya bahas dulu bentar. Kondisi manusia di akhirat cuma genep napa? Mual 7, mual 8, genep Pak di akhirat mah. Nu kahiji jalmi anu di akhirat teh tos dijamin ka surga di dunia keneh. Tah ieu teh KTP-na teh KTP surga. Ibu cek KTP naon? Ibu eta dina KTP Ibu dicek naon Bu? Bringkan. Ibu mah dicek KTP nate Islamnya. Anu ieu mah surga. Mung 10 na. Kahiji Abu Bakar,
Kadua Umar, katilu Utsman bin Affan, nu kaopatna Ali bin Abi Thalib, kalimana Tolhah, nu kagenepna Zubair bin Awam, nu katujuh Abdurrahman bin Auf, kadalapan Sa'ad bin Abi Waqqas, salapan Sa'id bin Zaid, 10 Abu Ubaidah bin Jarrah, 10 Arudi, 11 ya. Hadis riwayat rahmat eta ya. Teu aya Pak, mung 10-10na. Bapak lebat malu ya Pak? Apaan 10? Kahiji Abu Bakar, nu kadua Umar, Utsman, Ali, Tolhah, Jubair bin Awam, kemudian Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, dan Abu Ubaidah bin Jarrah. Pak, enakeun nya Rasulnya, Abu Bakar di surga, Umar di surga, Abdurrahman bin Auf di surga, Sa'ad bin Abi Waqqas di surga. Bapak lamun ditakdirkeun hirup Ibu hoyong zaman Rasul hoyong ayeuna. Wihani lamun ditakdirkeun hoyong zaman Rasul hoyong ayeuna. Ibu tapi sehat. Syukur ya sehat Ibu. Upami ditakdirkeun hoyong zaman Rasul hoyong ayeuna abi mana Rasul gitu Pak? Pan lamun ngalamun. Hoyong zaman Rasul hoyong ayeuna. Mek Rasul kan Abu Bakar di surga, sahabat Rasul seur ka surga. Ini enakeun nya. Tapi urang mah Pak teu pernah ningali kana kehidupan anak. Sampai Rasul ngomong kitu teh kumaha? Pak, lamun mah ditakdirkan orang teh hirup bersama Rasul, buah-buah orang mah balad Abu Jahal Pak. Atuh kieu abi narosna. Bapak bade percaya moal Isra Mi'raj. Bapak bade percaya moal Isra Mi'raj. 14 abad yang lalu subuh malam angkat ke Palestina, di Palestina naik ke luhur, tembus ke langit, tembus ke luhur, terus subuh terus aya di Mekah. Bapak bade percaya? Kieu eta ayeuna Pak, abdi teh Pak ayeuna ieu bade ke Amerika. Terus ke Arab, geus ke Arab ke Korea, tah subuh geus aya di Tasik. Kira-kira Bapak Ibu bade bubar moal pangajianana? Wihan deui. Ibu abdi tos beres ieu teh bade ke Amerika. Tos di Amerika teh abdi teh bade ka Korea. Tos ka Korea abdi teh ka Australia. Tah abdi teh subuh-subuh teh tos kedah aya di Bojong Tritura. Cek Ibu kira-kira kumaha? Iya kan? Masih ngomong Bu, masih mending ngomong ngimpen mah ngeunaheun ka abdina ge. Kumaha kieu geuning ngacapruknya kumaha gitu Bu. Meureun kieu cek Bapak Ibu teh borona usar rahmat teh dipercaya ti baheula teh geuning ngomongna ngacapruknya. Tah Rasul ge kitu kaayana teh Bu. Meureun awalna mah Pak Rasul teh diikuti aya pek teh isuk-isuk ngomong kieu tadi malam saya berangkat dari Mekah menuju Palestina dan naik ke langit-langit pangluhurna ketemu Jibril dibere perintah 5 waktu. Bapak bade percaya moal? Wah pemawa Allah ieu mah Pak imam Bapak. lamun ditakdirkeun maksudnya gitu Pak, tak dengan ungkapan kitu nya laras kan da kapungkur ge Pak goncang atuh. Bener nu diomongkeun ku Rasul teh nya, bener teh nya. Makan cuma Abu Bakar nu percayana ge. Cek Abu Bakar teh leuwih ti kitu ge kami percaya, maka muncul gelar As-Siddiq yang membenarkan kan itu. Dah berat Pak ieu teh tuh. Banyak sapeting ek dipercaya kumaha Pak. Nah, iyalah bab keimanan teh berat. Buah-buah orangnya baheula lamun hirup dia bersama Rasul mah moal iman Pak buat jadi bahan Abu Jahal. Mata mending ayeuna we nya Pak nya.
geus lah mending kieu we lah, bari nyantai bari udur banyak. Punten. Bapak bari udur hayang ka surga apanya? Nikmatnya. Ya banyak. Tuh, dalam mun ditakdirkeun baheula mah sariweuh banyak. Tuh, ya. Jadi Pak lihat nu kahiji, janten jalmi anu bakal ka surga teh nu kahiji mah jalmi telah dijamin di dunia keneh pisurgaeun. Nu kadua anu ka surga teh Pak kondisi manusia teh jalmi anu lebat ka surga tanpa hisab. Ieu teh aya 70.000 orang. Wih nih, aya 70.000. Bapak lebat mau kira-kira Pak? Lebat malnya Pak? Ya Rasulullah, abi lebatkeun atuh. Nya anjeun lebat. Rasulullah, abi lebatkeun atuh. Ya anjeun lebat. Pas ukasah ngacung, ya Rasulullah, abi lebatkeun atuh. Ya ukasah kamu masuk. Beres ukasah, ya Rasulullah, abi lebatkeun. Bieu kapiheulaan ku ukasah beres. Pak. Wiosnya. Pak. Ibu, kunaon ieu teh Ibu? Lebat moal? Lebat moal? Insyaallah henteu nya. Apa namanya itu Pak? Berarti ayeuna nomor 3. Nomor 3 mah jalmi lebat ka surga kedah dihisab heula, kedah ditimbang heula amalna. Ieu mah Pak minimal ke ya, lihat logikana. 50,01 amal soleh, 48,888 amal salah. Tah itu rumusna. Wihandi, bilih terfokus. Ieu mah jalmi anu ka surga teh tapi kedah ditimbang heula dihisab. Ieu mah kieu rumusna teh Pak. 50,01 amal soleh, 48,888 amal salah gitu ya mah. Ka surga moal nu kieu. Kana neraka heula moal. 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 Kartos teh Pak. Ieu teh aya dina Quran surat 101 ayatna kagenep. Pak 101 naon? 101 naon? Al-Qari'ah. Pa'amma mangsakulat mawazinu pahuwa fi isatir, maka barang siapa yang timbangan amal kebaikannya lebih besar daripada timbangan kesalahannya, maka dia menempati atau ditempatkan kalau di tempat yang memuaskan, surga. Iya mah minimalna 50,01 amal soleh berbanding 48,888 amal salah. Nyamuak ka neraka nu kieu mah tuh. Apan ketika diukur amal solehnya lebih besar gitu Pak. Ka hartos teh ka surga ka neraka nu kieu. Ka neraka heula moal. Moal atos pan langkung ageng. Meskipun bedana 0,01 tapi berharga Pak 0,01 teh. Nu naon Pak 0,01 teh? Duit 2.000 kana kenceleng teh Bu. Duit 2.000 nu ku ibu diasupkeun kana kenceleng eta teh 0,01 eta Bu. Wios banyak. Wios diulah Ibu. Tah eta anu 0,01 teh. Tah ayeuna Pak anu kaopat jalmi anu lebet ka surga teh namun harus ditangguhkan heula, dicicingkeun heula Pak. Ieu mah amal soleh jeung amal salahna teh banding 50-50. Aya apa nu kieu mah di akhirat? Aya. Ieu teh namina Ashabul A'raf. Quran surat 7 ayatna 40 genep. Sok dibuka heula. Quran surat 7 ayatna 40 genep. Sok dibuka heula. Quran surat 7 ayatna 40 genep aya. Ieu mah pajalmi kieu ku Allah teh tah disimpen di dieu. Pas melong ka surga, seserian.
Betul Pak. Terus orang itu berkata, ya Allah, atuh engalkeun lebetkeun abi, can waktuna. Tapi ketika wajahna dipelongkeun ka neraka, ieu jalma teh ngagoak reuas. Ya Allah, ulah. Cek Allah teh eta siksaana teh cuma melong Ibu. Tapi ieu mah Pak nanti ka surga. Ieu mah hanya tempat sementara, namina al-a'rab. Golonganana disebut ashabul a'rab. Ieu teh nu amalna teh 50. Tapi bakal ka surga ieu mah Pak. Hanya ditangguhkan heula bae di dieu Pak. Ibu, ieu mah pi surgaeun kena. Ngan peda amal salahna ge 50 cuma ge ya. Wow, gitu tah Bu. Itu atuh bahasa urang mah ka dieu seuri pas ka dieu ngagoak rewas, tapi kemah ka mana? Ka surga ieu mah. Modalna ageng 50. Tah anu kalima, jalmi harus ke neraka heula sebelum ka surga. Jadi ieu mah nu kalima mah kondisina teh ka neraka heula terus ka surga. Ieu mah anu Al-Qari'ah ayat 8. Wa amma man hopas mawazinu fa ummuhu. Tah iya, adapun orang-orang yang timbangan kebaikannya lebih sedikit dibanding amal kesalahannya, maka dia akan tenggelam dulu di neraka. Mung ka neraka teh teu aya nu sapoe, Pak. Anu ka neraka teh saur An-Naba mah labisina fiha ahqaba. Orang-orang yang melampaui batas akan tenggelam di neraka itu berabad-abad, beratus-ratus tahun lamanya. Eta teh nu beda 0,0 hiji. Kalau amal salahna 50,01, amal baikna 48,88, beda 0,0 hiji tenggelam lama. Komo boga modal 20. Lamun boga modal 20, kemudian amal salahna 80, meureun miliaran. Kartos Ibu. Aya salat tahajud jeung gibah loba mana tah? Wios ka neraka heula icip-icip. Ibu ulah dibayangkeun icip-icip neraka teh atuh haneut kuku gratu lah. Ya, tenggelam di neraka itu Bapak Ibu lain sakedap sehari dua hari, tapi ratusan tahun sampai miliaran, Pak. Tah anu nomor genep mah ka neraka moal kaluar deui. Saha ieu orang-orangna tilu kelompok. Anu kelompok besar nama Pak, urang bisa kadinya kena. Nu kahiji yaitu munafik. Quran suratna kaopat ayatna hiji 45. Quran orang munafik aya dina Quran salah satu contoh seueur Pak na Quran teh. Quran surat kaopat ayatna hiji 45 145. Sesungguhnya orang-orang munafik akan oleh Allah tempatkan di tempat yang paling bawah di neraka jahanam, di kerak neraka, dan tidak ada seorang penolong pun baginya. Aya widarkil aspalin Pak tanah Quran oge. Ya. Itu nomor hiji. Nomor dua, anu akan tenggelam selama-lamanya moal keluar teh orang kafir dan orang musyrik. Moal keluar deui. Quran surat 88 Al-Bayyinah ayatna kagenep. Lanjutan nu dirima wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahudin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul. Tah lanjutannya ayeuna innal ladina kafaru sawaun lain. Eta mah Al-Baqarah tuh. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam. Aya khalidina ulaika hum sarul.
Nah, orang-orang kafir di golongan ahlul kitab dan orang musyrik akan tenggelam di neraka selama-lamanya, dan dia itu seburuk-buruknya makhluk. Tah eta moal keluar, Pak. Ari urang bisa terjadi kafir. Bisa. Ari urang bisa terjadi orang musyrik. Lebih gede di nu ieu mah Pak komo. Lamun Persib main ayeuna bade ngaos bade Persib. Lamun Persib main Pak geus magrib Isa ke masjid moal. Tuh Persib bola terus ke masjid, di masjid lanjutkeun nonton banyak. Bapak Ibu kayak ngomongna lah Ustad atung kewe lah da Isa mah panjang. Iya bener Pak, Isa mah panjang. Mau jadi masalah apakah ada jaminan hirup kurang sampai ke Isang ke hore Persib main pluk ti maot kumaha gitu Pak. Lamun Bapak nonton Persib naha punten Pak haji umuh wawuheun teh ka urang. Oh orang buni nagara mah cenah nonton Persib menang ya bere duit saem. Henteu Pak. Henteu. Lamun Persib eleh haji umuh ngamuk teh ka orang buni nagara. Bapak teu diaku ku haji umuh na kitu wawuheun, tapi Bapak bakal dicarekan ku Allah kunaon Bapak teu ka masjid dina Isa. Amun eueuh alasan gitu Pak. Tah Pak lamun Bapak nonton Persib dipanggil ku Allah eta teh musyrik teh nu kitu teh. Sing tarik atuh. Lamun teu katobatan kumaha? Keluar moal. Beres, Pak. Tapi orang nyantai-nyantai wae nya. Nu biasa sok orang memalingkan kecintaan teh Pak anak biasa na teh teh. Ibu kunaon teu ngaos Ibu? Da ieu pun anak. Anu kitu teh. Ibu kunaon teu ngaos? Da teu gaduh anak, riweuh ibu duana ge teh. Nu puguh mah duana ge alasan. Bapak nu ka dieu teh Pak, ieu teh orang yang hebat Pak. Ya, tah berat ngalangkahkeun ieu teh Pak. Rencangan abdi aya nu sampe ka tuh Kerinci Pak. Naik gunung ka Kerinci, Semeru nepi dipanggil cenah ku Allah jalan masjid mah lurus lempeng, eujeung teu nanyak tapi dah hese Pak nya. Tah ieu Pak. Tuh, jadi Bapak Ibu pilih nu mana tadi? Di nu genep. Nu genep pilih nu mana Pak? Nomor genep. Ih Bapak. Tina hiji jeung genep apa milih nomor genep? Lamun anu nomor genep moal keluar pan neraka teh. Urang mah paling milih nomor pan hiji dua mah tos pesimisnya. Iya kan ya lamun dina aya na ge hiji banding 1 juta tuh kumahanya. Ya ulah huyus lah urang mah ya Allah nomor 3 we atunya. Iya beda 0,01 pun eta teh tos pisurgaeun ya komo bedana 80% amal soleh, 20% amal salam. Wah eta mah Pak nikmat. Tuh namina Darul Huldi Pak. Kartos. Lanjut Pak, nomor 3. Kadang-kadang Bapak Ibu Allah teh nyebut surga itu dengan nama Darul Qoror. Darul Qoror ya. Tuh Qur'ana surat Ghafir surat ke-40 ayatna ke-38. Wahai kaumku, sesungguhnya kehidupan dunia teh kahade mung sementara jadi Pak. Namun kehidupan di akhirat itu adalah kekal. Tuh Pak ya. Jadi kesenangan di dunia mah Bapak Ibu punten sarapnya. Lamun Bapak Ibu ditakdirkeun ku Allah beunghar hirup Pak. Paling sabaraha tahunan. Da saya yakin Pak lamun Bapak ditakdirkeun beunghar ge 70 teh moal senang terus eta teh. Komo Bapak waosna tos teu aya mah Pak. Eta teh nikmat teh tos dikurangan eta teh. Nya pan kieu jang pangmeserkeun oyek jang. Ayah pan geus eueuh huntuanana ge atuh. Lain keur ayah keur ujang, ayah mah hayang ngadenge sorana we teh kumaha panu kitu. Tos teu aya Pak. Terus Bapak Ibu emam mung sakieu Pak. Tuh. Emam mung sakieu Pak. Kahandap mah sadayana ge tos sami Pak.
Berarti kenikmatan dunia mah sampai tenggorokan beres, Pak. Tapi kenikmatan akhirat itu Pak abadi. Abi narasa kieu Pak, kunaon Pak akhirat abadi? Bihani, kunaon akhirat abadi Pak? Kumargi teu maot Pak. Ini kumargi teu maot. Apan akhir penderitaan naon? Maot. Pak, siklusna teh tos keren Pak, ieu mah sempurna. Maot, hirup, maot, hirup, cenah gitu Pak. Lamun aya we nomor 5 we Pak hiji maot, maka mending ulah ngaji ayeuna teh Pak. Hene, lamun aya nomor hiji deui Pak terakhir maot, hirup, maot, hirup, maot, mending ulah ngaji, mending ulin ayeuna teh Pak. Paling disiksa ge da langsung maot ieu Pak. Pan ketika disiksa ku Allah teng bet pluk maut beres Pak. Kumargi di akhiratna teu maot abadi. Lamun senang selama-lamanya, lamun maot ge lamun sengsara ge tah eta Pak. Jadi di surga mah lamun senang seumur umur. Lamun ka neraka sangsara seumur umur da moal maot deui. Mata kon orang mengerjakan amal-amal nu piawoneun depa ngerem. Kade urang di akhirat mah teu maot ye, kitu atuh. Kan jebret, keplok uripkeun deui, jebret hirupkeun. Kumaha teh serem kumaha, Pak? Kartos banyak. Tapi orang mah nyantai hirup teh nya. Pak Abu Hurairah anjeuna itu ketika badai maut naon nu diobrolkeunna abdi mah lain sieun ku maot cenah gitu cek Abu Hurairah teh nu sieun mah amal bisi tembahi hirup di akhirat eta teh padahal 2/3 hadis di manehna Pak masih keneh ruas deg-degan bisi amal ruksak di dunia keneh kacana ke akhirat teu sampe cenah gitu tapi bapak mah jeung ibu meni nyantai hirupnya tambah kolot teh Quran begitu apal hadis eueuh nu nambahan kumaha apanya hoyong surga Firdaus nyampe moal kira-kira Pak ieu mah urang heureuy nya urang heureuy ya ulah henteu waka kana dalil urang heureuy lamun bapak ibu nyanyi di WC sok nyanyi tah sok nyanyi di WC tah pas nyanyi teh kieu maaf ya nyanyi teh sorana teh butut cek bapak ibu ini butut ting ya suaranya gitu ya misalnya teh kira-kira bapak pada ikutan Indonesian Idol mah Pak pada ikutan Indonesian Idol mah Pak mau aku naon butut bapak nilai sorangan loh Pak itu teh kamu lawan dinilai ku Ahmad Dhani kamu lawan dinilai ku Anang orang-orang ahli di bidang suara geus ngartieun nu kieu mah pibututeun nu kieu mah pisaeun bapak dinilai ku sorangan geus butut komo ku eta enak kieu bapak cek bapak ketika Allahu Akbar salat terus bapak ngomong kieu aduh ieu teh salat kieu teuing malaweung wae tah yakin teh pi surgaeun Pak halo Allahu Akbar kabeh Pak tah nilai ke bapak nyalira salat nu kitu teh pi surgaeun moal. Lah, on teh pi surgaeun bapak lompat ka mana di akhirat? Eta teh Pak urang nu nileina, komong ke Allah nu nileina. Halo. Ibu kunaon ieu teh? Bubarkeun lah pengajian ieu. Nya urang wae nu nilai nyalira apa nya? Asa kieu-kieu teuing bab dunia teh asup wae nya. Eta teh urang nu nileuna asa jauhnya pi surgaeun komo lamun Allah nu nileuna tapi urang ngarasa tiis wae pa nya nyantai we baik ketang da urang mah boga orang jero di luhur pa nya tuh Bapak Ibu lanjut Pak lanjut ieu teh engko ngomongkeun surga tapi jadi serem mah ya kan kudu mah surga mah nyenang pa nya senang tapi mah jadi balik seremnya kamu abi ngabahas neraka ke Pak lanjut Pak tuh nu kaopat mah
Kadang-kadang Allah menyebut surga itu dengan nama Darul Muttaqin. Quran surat An-Nahl mundur ayat apa? Nu tadi mah 32, ayat mah 30. Tuh di ujungna. Dan sesungguhnya kampung akhirat itu lebih baik dan itulah sebaik-baik tempat bagi orang yang bertakwa. Bu, tempat terbaik bagi orang bertakwa naon? Saur saha, Pak? Wihani, sebaik-baik tempat orang bertakwa cenah surga saur saha eta teh, Pak? Saur Al-Qur'an mana? Sana ya mana surga mana teh aya? Quran surat Katilu ayatna 133. Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uidat lil muttaqin. Tuh gerak gancang-gancangan aranjeun teh kana panghampuran Allah dan kana surgana Allah anu eta surga seluas langit dan bumi anu dipersembahkan bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi orang nu bertakwa mah tempat terbaikna teh matakna disebut Darul Muttaqin, tempat bagi orang-orang yang bertakwa. Tuh Pak, surga itu teh. Terus nu kalima. Nu kalima mah nyaeta Darul Muqamah, tempat yang menetap, tempat yang abadi. Nah, ieu mah apa tuh? Alladzi ahallana darul muqammati min fadlihi lamassuna piha nasobu wala yamassuna piha lugub. Orang-orang cenah anu dipasian surga ku Allah mangke di akhirat Pak anjeunna teh moal ngarasa capek, moal ngarasa leuleus, moal letih lesu, tapi seger wae Pak tah di akhirat mah. Dan jalmi di surga mah moal aya nu bobo Pak moal. Kunaon Bapak di dunia bobo kumargi capek. Jadi nu nyebabkeun tidur mah capek. Jadi lamun ibu pengajian tibra teh capek. Betul Pak. Bapak lamun Jumatan capek teh Pak. Capek matakna tibra. Ibu abdi duwi ka ayeuna alhamdulillah teu pernah tidur Jumatan Pak. Da khotib Pak. Bapak abdi naros kayaknya kunaon Bapak teh meni 20 menit meni bobo Pak. Sok abdi naros, Bapak puntennya. Bapak kamari tah dinten Jumatan bobo teh jujur we Pak. Bobo teh Pak Jumatan kamari. Henteu moal jebot bobo bisi nyeri hate nunutan teu. Sarua sare teh Pak. Bapak cenah Ustaz abi ngalenyap 20 menit beres atuh eta mah Bu. Bapak punten nya lamun Bapak ieu mah dipanggil ku wali kota wantun teu ngalenyap. Geuning ka Allah mah wantunan Pak. Tuh sesuai si Bapak da cenah Allah mah Rahman Rahim jeung ngomongna teh. Terus naon hubunganna Rahman Rahim jeung tibra? Nah, jadi urang mah jadi ngejaj Allah nya. Lah tenan naon lah da Allah menghampura. Nah Bapak mah jadi sok jadi ngatur Allah. Pas kerap tah Bapak nu Jumatan bobo ieu mah taros ke Bapak geura kira-kira pi surgaeun moal nu kitu. Wihan deui anu Jumatan bobo ieu mah kira-kira pi surgaeun moal. Surga di mana Pak? Lihat hadisna ayeuna. Upami aya imam khutbah kemudian aya nu ngupingkeun ngomong kieu repeh ulah ngobrol wae aya anu ceramah kata Rasulullah pakod lagawata eta jalmi teh geus berbuat sia-sia nu nyaram ngobrol ulah ngobrol tah anu ceramah eta teh geus sia-sia komo nu ngobrol anu sare. Betul, nu sarema repeh da saking husu. Wihan deui Pak ayeuna, ari anu keur ngobrol, anjeunna ngupingeun teu ceramah. Kakupingeun. Eta teh geus lago sia-sia kumaha nu sare. Tapi kunaon barobo wae Pak nya?
Nikmat betul Pak, betul. Pang nikmatna tidur mah Jumatan, ngeunah Ibu. Cek nu osok. Pak kunaonnya menikmat Jumatan bobo karena didinya aya bab ampunan dosa. Lamun geus ngobrolkeun ampunan dosa, maka setan teu ridho. Lihat hadisnya Pak. Barang siapa mandi Jumat dan dia memakai baju yang terbaik dan dia pakai wangi-wangian yang ia punyai dan dia berangkat ke masjid dan dia sholat 2 rakaat tahiyatul masjid plus dia itu sholat intidor semampunya nungguan imam naik khutbah, naik mimbar dan dia mendengarkan kemudian dia sholat 2 rakaat bersama imam, maka dosa-dosana oleh Allah diampuni Jumat ke Jumat plus 3 hari. Mun kieu Pak 10 poe dihampura dosa ku Allah, tapi kumaha dirusak ku setan meh naon? Meh tibra. Setanna nggak mau Pak teridoeun amal urang teh utuh, dirusak ku setan meh tibra. Kunaon abi uninga? Apaan abi mah sok khotib, pas sok ceramah. Abi cuma bilang kieu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terus calik. Tah pas cengkat tibra kabeh teh teh. Berarti Bapak Ibu abdi mah lebih jago daripada Deddy Gobuser. Deddy Gobuser kalau mau menghipnotis orang pluk hiji murag. Nu kadua Romi Rafael pluk murag uyak-uyak ku seuneu gitu kan. Pluk abdi mah gampil Pak sa masjid tibra tah. Geus lain hiji dua. Eta teh anu cita-cita hoyong ka mana cenah? Benar ka surga eta teh Pak moal. Lamun Bapak bener ka surga ku Jumatan bobo atau abi miluan mah capek-capek ceramah. Nya lamun ka surga kudu ku bobo atuh abi mah mungah apa jadi khutbah khotib. Mending juga Bapak bobo kieu panghareupna. Sami sok miluan sare. Tara cenah menda poe Sabtunya. Pan kamarinya ku pemerintah anu HP-na genap maka Jumatan jam 12. HP ganjil jam 1. Nu teu boga HP poe Sabtu. Tuh Bapak Ibu ya, engkau hoyong ka surga Pak ya. Tuh lanjut ya. Terus Ibu lihat para sahabat saging pulgar napa narosna ka Rasul. Ya Rasulullah, lamun abi suatu saat ka surga, apakah abi teh bakal berhubungan intim kembali dengan istri abi? Maka Rasul ngawalar iya, dan syahwat kamu tidak akan pernah turun. Moal capek Pak di surga mah semangat terus bae. Jeung moal aya hoyong bobo Ustad kanggo naon atuh eta ranjang-ranjang berumpak-umpak kanggo rebahan. Tuh saudara Bapak moal nyeri turun moal. Seger Bapak Ibu terus. Dan Pak nanti kita akan ke surga itu tingginya seperti tinggi Nabi Adam lagi. Dan wajah-wajah bapak-bapak ini itu dirubah ku Allah walwalam. Pak ente kieu ente. Ente Pak moal kieu walwalam. Hanya saja bapak teh bakal emut, eta papiit, ieu rahmat, bakal uninga. Tapi Pak wajahna dirobi sadayana ku Allah. Atas Bapak Ibu bakal robah wajahna. Terus Pak di surga mah kieu ya. Kata Rasulullah, lamun aya suami istri ka surga, maka eta suami tidak akan pernah memilih bidadari yang Allah siapkan. Moal Pak. Kata Rasul, engkau akan memilih istrimu. Kenapa ya Rasulullah? Karena istrimu kualitasnya lebih baik daripada bidadari yang Allah siapkan. Tuh Pak, Ibu hoyong teh ka surga jeung suami? Ya, mung cenah geura ieu. Da ayahna melongkat tukang atuh. Ulah nu kitu ya melongna tuh nu di bidadari surga. Bidadari paliat lamun dia mapah, terus kieu matana itu memancarkan cahaya seluas langit dan bumi. Dan apabila bidadari ini berjalan, kelihatan betisnya elok luar biasa Pak, memancarkan cahaya seluas langit dan bumi. Tapi kata Rasul, lamun anjeun ke surga bersama istrimu, moal milih eta, moal milih istri anjeun. Kenapa ya Rasulullah? Karena istri anjeun kualitasnya lebih baik daripada bidadari eta. Hoyong Pak, hoyongnya bobo Jumatan atuh, kan eta modalna.
Nyapanya? Sok Pak, gugah semangat 20 menit Pak. Siap mengun enjing Jumatan moal bobo siap Pak? Bapak di doping heula Pak, doping Pak. Ku kopi beak ngerti bra-bra saudara. Pak, ieu mah kieu kunaon make bobo teh karena kita belum sadar urang teh nuju pa pelong-pelong jeung saha teh eta Pak indina mah. Bapak pernah ningali Persib Bandung nepi ka kieu? Pernah teh? Kunaon? Karena resep. Bapak resep melong ka Allah teh. Rajeun Bapak mah cicing teu peureum, mecehan sampean. Kunaon abi uninga? Pan sok katingali di mah katingali eta teh tuh. Dina karpet eta teh bubuk suku eta teh Bu. Teruskan ke Arudi kita. Terus Arudi di pecehan kieu nepi ka kuku teh ngumpul tadi dina karpet. Tah Bapak Ibu rajeun teh melong leungeun teu cicing. Nyapanya? Tuh Pak. Moal Pak moal letih lesu, seger Pak di surga mah. Lanjut Pak. Kemudian cenah. Lanjut Pak. Tuh. Dan tiadalah kehidupan darul hayawan di dieu mah sanes hewan kade Pak. Hayawan di dieu mah jamak dari kata hayat. Tuh. Wa ma hadhid dunya illa lahwun wa laibun kan itu. Bahwa kehidupan dunia mah senda gurau dan permainan belaka, tempat heureuy Ibu. Terus wa inna darul akhirata lahiyah hayawan. Namun cenah tuh sesungguhnya akhirat itu adalah sebenar-benarnya kehidupan kalau mereka mengetahui. Daun apalin dunia tempat heureuy mah Pak, Bapak teh moal serius teuing bakal difokuskeun ke akhirat gitu ya teh. Lanjut Pak, anu katujuh. Ieu mah di Ciamis. Darussalamnya. Tuh. Wallahu yad'u ila darissalam wa yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim. Allah menyuruh engal urang lalebet ka surga Darussalam. Tuh. Dan Allah menunjuki orang-orang yang dikehendakinya kepada jalan yang lurus yaitu Islam. Bapak teh geus bersyukur Pak dina Islam eta teh. Berarti kantun betahkeun Pak. Makana urang kan dina salat Allahu Akbar kan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah sing betah abi di jalan anu lurus ieu teh ulah belok-belok deui ya Allah sing dibetahkeun sing diistiqomahkeun gitu Pak eta teh. Lanjut Pak. Ieu mah Jannatul Ma'wa. Rasul nuju Isra Mi'raj ningali ka surga Pak. Penak jeung Jibril dalam rupa yang asli. Ta Jibril teh ayana teh di Sidratul Muntaha. Di mana Sidratul Muntaha teh dekat dengan surga Ma'wa. An-Najm ayatna ka-15. Lanjut. Nu ka-8 surga Aden. Diurangkan ayanya plesetanana lia edan ya. Anu kamari maot. Lihat Bu, agama nanti namanya teh agama Salamullah. Kapungkur orang Tasik Pak. Hoyong penelitian, apa itu jadi admin tah ayeuna Pak? Betul, orang Tasik aya Pak. Jadi admin Pak. Agama Salamullah teh anu reinkarnasi Jibril eta teh Pak. Malah dia nyarios kieu ka Pak Jokowi, Pak Jokowi tolong kosongkan Monas, Jibril mau turun cenah gitu ngomong teh. Tapi da seueur we dipercaya apa teh. Lia Edan, ayeuna dia meninggal dunia tuh ya. Tuh, surga Aden. Terus anu ka-10 namina teh surga Naim imatos katingali kan dina namina kan innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tuh ya terus katingali kan orang-orang yang beriman dan beramal soleh maka tempat mereka adalah surga yang penuh dengan kenikmatan ya. Lanjut Pak iya nu hoyong urang makan surga Firdaus innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula itu kan ya firdausi nuzula. Sesungguhnya orang-orang yang beramal soleh beriman dan beramal soleh maka tempat-tempat mereka adalah surga Firdaus sebagai tempat tinggalnya. Lihat Tuhan apa?
Surga Firdaus itu merupakan surga yang paling tinggi, surga yang paling bagus dan yang paling afdol. Hiji deui dalil apa? Tuh. Di surga kata Rasulullah terdapat 100 tingkatan. Tingkatan 1 dengan tingkatan 2 maka jaraknya timur ke barat atau dunia jeung langit. Jarakna teh Pak. Terus tuh. Karena itu jika kalian meminta kepada Allah, ya Allah abdi teh hoyong ka surga, mintalah surga Firdaus, surga yang paling tinggi, tuh. Surga yang paling tengah dan paling tinggi. Dan di atas surga Firdaus itu ada arsnya Allah, ningali Allah jelas Pak tah. Kata Rasulullah pakai lamun aya jalmi ke suatu saat ditepangkeun jeung Allah, maka meskipun menikmati surga teh Pak, seolah-olah kenikmatan surga teh teu aya artina saking nikmat penak jeung Allah Pak. Geus puguh urang teh nikmat maka surga teh, tapi ketika ditepangkeun jeung Allah eta kenikmatan surga teh seolah-olah tidak ada artinya Pak. Saking nikmat ketemu jeung Allah. Nah mata enggal Pak, barang siapa yang senang berjumpa dengan Allah, maka Allah pun senang berjumpa dengannya. Cenah Aisyah berkata, ya Rasul, di mana-mana ge moal aya jalmi hoyongeun maot mah sanes kitu pengertianana, ai jalmi anu bade maot karena sudah disiapkan surga, maka dia pun senang bertemu dengan Allah karena ingin menikmati surga yang dijanjikan oleh Allah, Pak. Tuh. Ibu hoyong ka dieu? Gibah atuh. Terus Al-Husna. Nah, ieu tadi nu ku Ustad tadi. Nu ku Ustad tadi ya, ku Ustad ya, Ustad Omo tadi kan nyarios tuh. Lilladina ahsanul husna wa ziyadah. Orang-orang yang berbuat baik akan diberikan pahala kebaikan berupa surga wa ziyadah dan tambahan-tambahannya yaitu nikmat bidadari. Bapak Ibu, upami suatu saat orang ke surga Pak, acuk nu disiapkeun ku Allah itu setiap hari 70 warna yang berbeda. Bisi ibu tak kena aya dress code eta geus siap teh. 70 warna Pak tiap hari. Dan pelayan-pelayan itu kata abi maos-maos Pak sekitar 300 pelayan anu siap nyiapkeun emameun per hari. Ibu siap teh 300 pelayan emameun beda kabeh. Geus teu kabayang Pak. Hoyong ka surga. Sok maot heula ayeuna. Me ka surga ya. Tuh. Terus Bapak Ibu di surga mah eta wajah-wajah teh garanteng kasep teu aya nu hijai. Moal aya nu tutup debu abi kapungkur patah sareng agiri lah ka Ciamis aya dina mobil Pak dina buntut mobil truk tulisan init kasep balik hinyai moal aya gitu jadi moal aya nu hinyai Pak tapi garanteng Pak Bu ari ibu lamun di surga menangkeun saha Bu menangkeun saha Bu bidadara abi mah temenakan bidadara mah Bu aya ge pangeran sok ibu tinggal milih bade pangeran di Ponorogo atau pangeran Antasari betul Pak iya ayeuna orang-orang cobiannya orang bahas Pak Ibu lamun aya jalmi di dunia teu acan nikah kabujeng maot dan dia soleh maka kata Rasulullah dia akan dinikahkan oleh Allah langsung di akhirat tapi niatnya dia pengen nikah dengan kabujeng maot tuh soleh Allah akan nikahkan dengan bidadari nanti di surga tuh Pak nikmat Bapak Ibu ya Allah seger Pak terus di surga mah itu aya pasar Pak pasar nanti sok dikunjungi ke orang-orang surga ulah nanyakeun sanu dagang kada ya walau Pak iya gerak Pak abi nuju nerangkeun surga ibu di surga mah teh nanti aya pasar nanya tah ibu-ibu ka abi Ustaz punten cenah nu dagangna saha cenah geura cek abi teh da ibu abi mah can pernah ka ditu atuh padahal mah tanyakeun we daganganna naon wae gitu ibu ngan Pak di surga mah aya hiji pasar dikunjungi teh ku bapak-bapak Pak ku laki-laki ningali oh kieu terus uih deui Pak ka bumi ternyata pas uih ka bumi eta istrina geus leuwih geulis tinu tadi. Ya Allah ceneng kok tamah cantik banget ya maka ini istrinya berkata kok ayah ge tamah ganteng banget ya itulah surga teu kolot-kolot Pak moal aya kokoloteun moal jeung moal aya skincare moal musim Pak garanteng Bapak Ibu teh glowing sadayana 60 hasta 30 meter Pak terus bareda sadayana
Lamun aya jalmi nikah 2 kali Pak, nu kahiji maot, nu kadua teh nikah deui. Ieu teh Pak Ummu Salamah naros, "Ya Rasulullah, lamun aya hiji istri pernah nikah 2 kali. 2 nana teh soleh. Ari engke abdi cenah urang aya engke ieu istri lamun di surga jeung sa pilih ku ieu istri nu pang solehna, lain nu pang terakhirna kade bisi salah." Di urang mah kan ge, "Ibu kunaon teu nikah deui, bisi tetep pang sareng nu kapungkur." Meuli pede ibu. Nikah, ibu nikah. Kenapa? Karena biar kemana-mananya ada mahram sekarang mah Bu. Itu kan yang jadi fitnah Pak. Ternyata nu ayeuna mah maaf ya. Nu ayeuna mah teu soleh, tapi nu kapungkur soleh. Lamun ibuna soleh akan ditepangkeun deui jeung nu baheula moal jeung nu terakhir. Lamun nu ieu nu kadua langkung soleh, nya jeung nu ieu usah itu karunya, ulah ngomong karunya da moal aya. Muapan orang-orang yang hasud, orang-orang yang iri dengki terus dipiceunan Pak. Di surga mah moal aya nu iri. Sadayana ge ya Allah seneng. Ustad, abi kita jeung jeung pangeran-pangeran, ibuna geus semua milih suami ibu. Lawan lebih karena nu ayeuna nu ieu itu lebih ganteng, lebih kasep, lebih soleh. Nya jeung nu ieu atuh. Kan kalau yang meninggal anak sebelum dewasa di akhirat Itu nanti semuanya pada dewasa, Pak. Sadayana dewasa, mung tahu pemitan dewasa mah lamun tacan gaduh dosa nya pi surgaeun. Di surga sadayana ge. Matangna pemi urang nu ditinggalkeun terus urangna bersabar, itu bisa jadi tameng kata Allah teh gitu. Tapi lamun ngaguru teh mah moal jadi, Pak. Ya. Nah itu. Kartos, Pak. Glowing sadayana. Keun bae Bapak Ibu di dunia mah teu kasep geke, di akhirat mah garanteng mun asup surga. Nyapan mun asup surga. Keur mah di dunia teu kasep, di akhirat tutung nya kumaha apa lah. Nah itu. Bapak Ibu, serap. Apakah benar Bapak Ibu lamun di akhirat mah lamun anu kana neraka hijai geuleuh? Lihat Pak, hadis sahih Al-Bukhari. Nabi Ibrahim nanti di akhirat akan dipertemukan dengan ayahna. Contoh Pak ya. Ieu teh ayahna Pak, contoh. Ieu ayahna teh Abi Ibrahim Pak. Terus kieu ya. Kata Rasulullah, Nabi Ibrahim nanti di akhirat akan dipertemukan dengan ayahna. Terus kieu Ibrahim tanaros, "Pah, bener kan Abi pernah ngomong ke Papa? Jangan jadi penentang Allah, jangan jadi penghalang ke Allah. Ayah malah jadi produsen patung cen gitu." Iya kan penyembahna, produsenna. Maka ieu bapana berkata apa dina hadis mah ieu bapana teh hinyai geuleuh hideung, Pak. Sementara Ibrahim ganteng gitu, Pak. Terus gitu ieu bapana berkata, "Ya Ibrahim, mulai hari ini aku tidak akan durhaka kepadamu. Bantuan papa reuasieun," gitu. Terus ya Ibrahim berkata kepada Allah, "Ya Allah, katanya kau berjanji tidak akan membuat aku sedih, tidak akan menghinakan aku di akhirat. Ieu teh lain batur ya Allah, Bapak abdi." Maka Allah berfirman, "Hei Ibrahim, Allah telah mengharamkan surga buat orang-orang kafir." Terus kieu Pak kata Allah teh, lihat ke bawah sekarang. Pas lihat ke bawah, pluk, maka bapana geus dirobah ku Allah jadi anjing hitam nu kotor nu diseret ka neraka. Kumaha nasib urang lamun kitu? Orang ke surga, bapak orang ke neraka, itu serem kumaha. Ini Pak. Oke Pak, Qabil bahas di Aisyah, itu aya orang-orang yang menyesal, salah satunya yang tidak mempunyai anak soleh. Bapak lamun maot di payun, tah perilaku anak bapak teh bakal ditinggalikeun ka bapak tiap poe. Contoh lah Pak, abdi teh tos maot ieu mama abdi teh. Maka abdi Pak, perilaku sapopoe teh bakal ditinggalikeun ka mama abdi. Ibu tah ieu rahmat teh kieu kumaha lamun zinah abi teh Pak, kumaha lamun abi teh mabok ditinggalikeun ka orang tua teh jejeritan kumaha di alam kubur. Nulungan moal bisa, balik deui ka dunia moal bisa, tah eta penyesalanana teh Pak. Hinyai geuleuh Pak, matakna bangun Pak ya. Siap. Lanjut Pak ya. Anu ka-13 yaitu makom al-amin. Ya, si Amin tuh, si Amin saya pesantren al-amin. Innal muttaqina fi makomin amin. Orang-orang yang bertakwa maka Allah akan tempatkan di tempat yang aman. Ya. Iya kan? Oh iya, di makom yang aman ya, tempat yang aman kan. Makom al-amin kan ya tempat yang aman ya. Terus, ima doa kita Ibu. Doa anu dina Al-Furqan ayat 74. Robbana
hablana min azwajina wa durriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina. Tah ayat selanjutnya ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama. Nah Bu, tinggal di surga. Mereka itulah orang-orang yang dibalas dengan martabat yang sangat tinggi, yaitu surga. Dan mereka disambut oleh malaikat-malaikat dan berkata, salamun alaikum daramang sedayana enggal gerak ka surga. Tuh Pak malaikatna. Rasul Pak kantos kapungkur Isra Miraj. Semua nabi kayak apa bilangnya ya? Assalamualaikum wahai nabi yang soleh. Assalamualaikum wahai saudara yang soleh. Semuanya gitu Pak, balager termasuk malaikat. Assalamualaikum wahai nabi yang soleh. Tapi hiji malaikat nu serem Pak. Ki ka Rasulullah. Assalamualaikum. Ka Rasul Pak. Rasul teh serem Pak sieun. Kemudian berkata ke Jibril, wahai Jibril, semua malaikat, semua para nabi teh assalamualaikum ka abdi teh, tapi hiji ieu malaikat teh serem-serem teuing ka abdi teh. Saha ya Jibril eta teh? Maka Jibril ngawalar itulah malaikat Malik, malaikat penjaga neraka. Dari mulai diciptakan sampai nanti di kiamat di akhirat itu dia tidak akan pernah tertawa sedikit pun. Serem Ibu. Wajar teh Bu? Wajar. Kumaha lawan imut-imut? Penjaga neraka imut-imut kamu nakal. Dulu teh Bu. Iya kan? Maka akan bahasanya kayak seret. Tapi nu ka surga, bapak-bapak daramang, assalamualaikum ka surga enggal. Bapak daramang, mangga enggal ka surga. Wajar Pak. Tuh surga. Hoyong gitu Bu. Wallahu alam. Nanti di akhirat apakah nanti bertemu dengan yang serem atau yang ramah tamah? Wallahu alam. Silahkan nanti cek di akhirat. Ya. Terakhir yaitu Mak'adi Sidki, Quran surat 54 ayat nage 54 55 Al-Qamar. Tuh, orang-orang anu bakal pi surga emas nah ditempatkan di tempat yang disenangi oleh Allah. Inilah Bapak Ibu, tuh pas jam 8 kurang saparapat. Berarti karena tujuan mah teu acan. Apaan ieu Pak? Pan iya judulnya ge. Siap, saya coba sedikit Pak ini yang ini. Tuh. Ini namanya kan lihat Pak surga. Sakumaha tuh Ustad, luas surga teh, luas surga mah seluas langit dan bumi. Lega tuh Bu? Lega, tapi kata Rasulullah, penghuni yang paling banyak adalah orang fakir dan yang paling sedikit kaum ibu-ibu. Sohi ibu-ibu mah seueur nage di neraka ca Rasul teh. Ya Rasulullah kunaon maka seueur neraka teh tara salat la sanes, tara saum la sanes. Kenapa atuh? Kufur nikmat kacarogena. Rasul maksudna naon kurang kufur nikmat kacarogena teh? Apabila engkau laki-laki berbuat kebaikan terus-terusan suatu saat melakukan kesalahan satu aja, maka yang ada di benak perempuan itu teh kesalahan suami. Gitu teh Bu. Asa teu pernah disenangkeun ku caroge gitu teh Bu. Hati-hati omongan ini itu bisa menjerumuskan ibu ka neraka. Lamun si ayah biasa gajina 10 juta ayeuna 1 juta bari nuhun moal. Wihana si ayah teh 10 juta tiap bulan ayeuna mah 1 juta nuhun moal. Ibu nah, itu engkau hoyong ka surga. Bu, Ibu bersyukur atas suami masih kene mawa 1 juta, batur mah teu mawa. Di PHK jalmina ge. Masih mending di PHK batur mah mawa ngaran maot, Ibu. Ya nuhun ya, aya bager-bager tinggi 1 juta ge nuhun pisannya. Cek suamina teh sing mahi satauneun. Siap ya, kan kumaha orang belikan kalender. Bun, lapar bun, tajeng Januari dahar. Paham Ibu? Lanjut ya. Nah Bapak Ibu, ini saya nanti terangkan tuh. Pintu surga Pak, nu paling keren nomor 8. Ya Rasulullah, aya nomor 8 di pintu kanan teh naon? Rasul menjawab pintu kanan adalah pintu surga yang khusus dipersiapkan bagi orang-orang yang masuk surga tanpa hisab. Jalan tol nomor 8 Bapak. Bapak Ibu kantun milih jihad sing bener ngurus anak. Itu jihadnya perempuan.
Bapak ge sing bener-bener Pak mencari nafkah, sing bener-bener tegakkan agama Allah, insya Allah masuk kana jihad. Nu kadua sedekah ulah 2.000 wae ya. Bu, siap anu beureum jeung nu biru siap? Siap? Abi masuk heureuy Pak ya. Lamun Bapak Ibu ya maka masjid Pak nyenak pedog ya. Kira-kira abi sieun teu? Wih deui, Bapak Ibu ya maka masjid nyenak pedog abi sieun moal. Sieun. Lamun Bapak Ibu ya bapak-bapak kada ke masjid di karopeah garanteng teu Pak? Gantengnya tak ka masjid ge kitu Pak. Ulah sok mau pedog duit teh sieun Pak. Tak ka masjid mah marawa artosna ge dinu kopeah garanteng eta teh Pak. Siap? Siap? Anu beureum jeung nu biru siap? Pernah teu gemeter hate ngasupkeun duit anu biru jeung beureum? Pernah salah ngasupkeun duit. Pak, urang mah kana dirina sorangan ieu split komo ka batur mere. Iya pan eta teh. Bapak Ibu punten, aya kenceleng teu aya tadinya? Iya. Aya. Aya. Siap abi uningat teu kana kenceleng eta artosna sabaraha? Henteu. Kanggo abi sanes? Sanes. Kanggo DKM sanes? Kanggo sampeureun Bapak Ibu jaga di akhirat, tapi kunaon kana dirina ge pelit. Kayak geus marawat ngomong kieu. Aduh ya Allah, hayang sedekah. Ustad abi teh bade sedekah kanggo Bapak abi kan geus maot atuh. Aya geus maot sedekah aneh. Keur hirup sedekah mah. Siapa? Bapak siap Jumatan beureum? Siap. Pas DKM bubar, Bapak mah cicing we. Bapak kunaon teh can weh, manawi jan nyuhunkeun angsul, cenah kumaha gitu. Tuh, Pak. Lihat Pak, ayeuna terakhir. Demi zat yang jiwaku berada di tangan Muhammad, di tangan Allah, sesungguhnya jarak antara dua pintu surga, daunnya Pak, daun pintu surga itu jaraknya antara Mekah dengan Hajar atau Mekah dengan Busro. Lihat Bu, tuh. Mekah dengan Busro Pak itu teh posisinya aya di Irak. Irak teh dengan Mekah jaraknya teh 1272 km. Tasikmalaya Surabaya Pak. Itu jarak daun pintu, sanes pintu Pak. Daun pintu teh ukiran atuh. Ukiran ka ukiran teh jarakna teh 1272 km. Pintu ka pintu jaraknya antara langit dan bumi sakitu we lah. Teka bayangnya bakatku ageng-agengna ieu surga, bakatku nikmat-nikmatna ieu surga, maka enggal ka surga Pak. Ulah sok ngantosan ira-ira. Nah, upami suatu saat tepang deui, abdi bakal ngajelaskeun ieu. Sip. Nembe mah baru mukodimah Ibu. Pan tadi ngajuluna para pewaris surga. Tepang deui urang bedah hiji-hiji sok layak teu ka dieu engkena kitu Bu. Sok geura isin geura kieu. Duh ya Allah nepi mualnya. Surga indah tapi amal nepi mual gitu aja Pak. Sip. Mudah-mudahan manfaat. Hapunten bila kelepatan teu aya tanya jawab heula anu ayeuna nya. Ke upami aya tanya jawab mah ketos di pertemuan anu terakhir ya. Siap Ibu? Siap kamambu kuliner? Siap ya, mudah-mudahan manfaat. Hapunten bila kelepatan. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu nuhun bisa nih. Alhamdulillah tos nguping di wejangan Al Ustad, mudah-mudahan sadayana orang dugi ka puncakna lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Anu jadan persoalan kangge urang nyaeta kedah diperketat teh nyaeta jalan ka surga. Saos pantun paduposna kieu. Kamana jalan ka Jogja kaditu ka Paliwetan. Kamana jalan ka surga tuh kaditu ka pangawasan. Nah, urang masing sering ngaos sabab ku ngaos mah bakal jiwa teh aya pangawasna, aya pangajina moal dilecehkeun ku Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan abi mimpin dina ieu bilih aya kata anu kirang merenah carios kurang paos, bahkan bilih aya kicep kurang sieup hapunten anu saageng-agengna. Hayu urang bagi-bagi waktos, bagi-bagi carios ulah minoritas kekheun kapibados permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.